lalaki anu nyapirakeun pagawean awewe. Hello, awa taripuh gawena nostrop 24 jam. Awa mah ngurus budaknya, ngurus keluarga, ngurus imah. Awa mah usaha bisa nangan duit. Apalain tuh itu ibu-ibu zaman oma usaha online anu kana apal dunia maya oge nama gesara giges paling terus anu boga motor hayang nga gojek hayang nga grab bener tuh anu pinter kana masak dagang bacil dagang seblak dagang cimona wayo amah ngurus imah ongko lalaki ini kungina kitunya umumnya teh ai ibu di bumi teh naon we ai mama di bumi teh naon ai mama di imah teh naon we. Hello, awet teh capek bener teh kayang teh sunologi mah barekin anu gedes nanti sayangku. Heh lalaki amat kodo diditah, bener teh bu. Almah hidung sorangan, datang salaki pandaharkeun cianetna tuangan naon-naonnya. Hoyong ibak, pandaharkeun cianetna pising penting mah awa abus angin tanya. Tebung rokan. Almat kodo diditah, si semenama hidung sorangan, ti jika lalaki. Pegawaian awa tuh, ih almah paling capek, bener tuh. Jadi pegawaian awa mah tangges-angges. Gila, ayo gilisnya, kan? Iya, cek. Jadi kaya-kaya. Terus meh naon meh gelis pisan jiga saha jiga saha ieu habis hungkul oh bila hungkul nu saha deui nu gelis geus saha teu aya saha teu aya anu gelis ngan abi hungkul saha hungkul abi hungkul nu gelis lalan bung di bodasan di beleman ai beuheung hideung ai mang hideuit tiga ngomongna rezeki anak saleh cik atuh mikir emane aman dibangun sendiri dia aduh jai ai mah teh lihat ai kasian lihat teh monyet nyerat aing teh lihat teh mah kasian hubungna naon naon lihat teh naon sih. Ah, dia mah dadak. Dadak, sana ngomong apa? Kok airnya hulu mana pake dicabut ya? Kok? Aman macam, aman macam-macam deh tadi. Emang aman dibangun sendiri? Dia aduh, jahe. Air mana teh? Lihat, eh. Kasian yang lihat, eh, tak monyet. Air, dia ngelihat, eh, mah. Kasian hubungnya, naon. Naon lihat, eh, naon sih? Ah, dia mah dadak. Dadak, sana ngomong apa? Kok airnya hulu mana pake dicabut ya? Kok? Aman macam, aman macam-macam deh tadi. Semua nanti kita kajauhan. Dibelikan ku si ibu. Dibelikan sepatu anyar.
Terus? Kantong, si kakak terus sisi di kan. Ih, ibu menihai yang kantong mukio cer Google. Di kuna. Mana teh? Abang yang cerita itu saya yang boga kantong mukio. Dino Google teh kelas kumaha deh? Dino Google teh kelas kumaha? Anu juga si Budai di Solendang nih. Di Gendong kali. Bukan di Solendang. Oh, yang di Solendang. Yang di Solendang, oh. Tapi ini nate apa? Loket nate kayak beruang lagi. Cek si ayah kumaha cara? Cek si ayah teh. Ini suatu kakak mau dimakai duit sorangan. Teh cukup. Cerik si kakak itu. Kumaha cenah? Nyaya mau pitung. Kebay deh. Ngejeblakeun panto. Iya. Ayo jadi kumaha? Ih, mi. Sok sia di beber ku aing. Ini kita malah total set, oke. Hah, tu ayam jajan. Aku dah iya mak uang AA. Aku ni bubu hangat. Ibu ayam jajan. Beres ya. Terus, dede, eta jajan basen oke. Ah, mau. Pakai uang atau beli sendiri tong ni kakak belina kas kakak ibu orang basing basing dia kan siapa basing nak siapa dia kan hahaha